Nang isin mo uning diodo menionong lain maksakkeun tradisi atanapi budaya nikah mah estu pikeun nganjeurkeun kualitas urang ka Allah Subhanahu wa taala kitu nya kade regepkeun eta amanat ti uang kitu tah acara wae ayeuna geus pangkotan kieu teu boleh dikukur teh eta ku sini teu boleh ka mana-mana hayang milu eta teh nanting di mana teh walak ti cicingna ayeuna nya ambo yo nya rek milu ngajemput arek ieu kemana jalan aja jangan jalan ya bodoh betul nanti betul goblok menyekahan pereueun. Coba eta naon 30 kilo di hidung kita. Ini sekarang hiji. Nyata manuk cek aya oge geus goblok mah. Tapi ulah salah bah. Naon? Kieu oge baheula mah juga si Gisel beubeung. Menurut Gisel di mana? Lain ayeuna tiga jahe menang mek pergi ka gara-gara mani. Geus apolo model da merasa nanya ieu ari penting sabaraha ribu ngawirin ya eta teu kaburu aing teh boga parentah ti Haji Dadun saya ke bohongan ukur 2 kali antun eta supaya namun sumobar harap eta ieu sabaraha rampasan apa aing teh menang piutus cenah titah onangan tapi teuing ka mana titah onangan kita ngejemput itu cenah tuh juragan pameget sakula warga ayeuna tanyakeun heula ka dieu ka Bapak Hajat tuh lah sian cok nitah ka aing naon dirinya mah sok wae apa era aing sok wae wantara tau ge man era naon masalah era apa aing mah teu nganggo gamis da ieu teh tempat pesantren coba rusuh pakai kutang dibalik di luar dipakai asli tuh aing teh dengan kutang aing nu asli teh di mana nu na poho deui nya eta lah Gusti calana kos ABG ulah salah sia teh THR keur aya ku ngiti pajahat Pak Hajar maksudna ada kemana aya sampun heula tadi di dieu diungan teh aya naon kitu deui sok sangok nang isin mo
atuh menyonong. Kenela aing maksakeun Oh, maksakeun sok sasalaman. cager pajat. Ini eta pahajat Kawan tuh bebengotana dibungkus pakai selempak. Selempak euy. Salah masang ke nu kitu teh. Bongot di nu kituan ai syukur oromeheun tadi urus. Ayo. Mata ulah hayang geuralah PPKM teh. Oh, naon Ai oge rugi kamari dipulangkeun pamajikan kami toha eta ka Parabah. Ai sok atuh tanyakeun di dieu kasih neng tah. Riungan aya naon di dieu kitu? Aduh ya bener kan ini mah gidir tuh. Cager ji. Aduh. Ih, kunaon maneh ji? Curi. Maneh teh lewe. Lewe apa syuri? Aduh aing kotaran iski ya Allah ya Rabbi. Cager oh syukur aing cager mah nya jaga waringkas keneh ya Allah Gusti Agung. Pepotongan aing Kenai, tong dicong carikan da hirup mah peurih. Ai kadua mah tara di heula mantep baheula ge ulah ditolak. Ai teh. Gusti aku. Eta budak aing kok dibrik biwi. Alah. Moal di kumah 7 tahun sia ku aing. Asupkeun. Cager baji. Salah asup. Anu teh, lain di dinya ka dieu, di dieu ka dieu. Maneh teh ulah barang cekel da maneh mah buhaja sok. Cekelna kudu make baju baru teh ari-ari wae pager bagus jeung pager ayu. Aya jadi pager awi teh gararawe mah. Syukur aing calalageun mah bungsu waji tong lewe atuh ah neng mah sok isi lagi aya lewe. Aduh, neng eta. Foto model. Kawan tuh mana yang ngejedok di gigiran aing jadi ketumpuk. Gelis bungsu Pak Haji Bu Haji antosan sakedapnya pribados merenon sareng si Abah badai ngangkir itu panganten pameget terus janten caroge sakula warga saidar-idar sajajaran tong lewe taresep aing mana pamaneh lewe sing kuat sing tegas